teu hayang pasea jeung Sian Terja, teu hayang pasea jeung anu ngaran Jaka Tawang, teu hayang pasea jeung anu ngaran Abimanyu, teu hayang pasea jeung ulah dia balat tamtama, tapi hayang langsung jeung anu ngaran si Gatot Kaca. Beres teu mah. Siang mah. Hayang langsung jeung saya. Teu hayang pasea jeung Kang Tardi. Ya. Teu hayang deui pasea jeung Kang Nandang. Hayang sia teh pasea aing jeung Kang Apud. Kang Apud anjing teh geukeut. Aduh. Ngan mung sieun dipanglawankeun ku Osid. Mun itu seuri goblok. Wing oge sami. Mung gelut jeung saha? Wing mung gelut jeung jelema. Jeung naon deui atuh? Mung gelut jeung orang utan. Mung deui jeung naon? Mung gelut jeung gajah. Hayang jeung naon atuh? Mung gelut jeung sasatoan. Hayang langsung. Hayang langsung ge sare di imah. Terawe anjing. Wah wah wah. Aing kabatur mah bisa. Cirina teh ku terawe teh jari. Aduh. Aya lu mah. Udah aya malah. Hayu uing hayang nyari ngabodor. Kunaon resepna? Kudu loba ngakan uyah. Atawa teuleum di laut. Tilu minggu. Atuh pae heuh nyari teteh. Aya uyah. Nyari. Ampun. Nyari kana kojor. Modar, modar, modar teh nyari. Tong loba teuing heureuy sia. Mun geus dilah. Da yakin unggul ayeuna mah lah. Naon unggul? Unggul salira. Nya. Anu bakal unggul mah Portugal. Portugal unggul. Ah, kaliwat. Kaliwat atuh. Tah kitu ieu, wayahna bantuan bejaan bola dia bola tamtama. Mangga, ayo serang. Mangga, eh. Wah, singkir. Naon jingritkeun nonton baju? Aduh, kumis diberesan. Erek kelut. Hei, urang peringgan dan nih. Radenan ya. Acu da aing pangnang manglawankeun ka Kebo Ijo teh lumayan ne aing teh. Naon? Usaha cina ganya. Oh cina ganya bugo, emang cekil atuh. Mun cekil teteh usaha cina eta teh euy. Oh pasti atuh. Ayeuna dicarek ku Si Gatot Kaca Surawe jeung megatkeun ti koro aing heuh. Oh ti dinya dengdapna teh mah. Hei Gatot Kaca. Saha wae ka dinya lah. Anu datang ka depan aing sakira-kira na wani mah. Datang nira tangan demen. Datang nira tangan demen. Ewuh pakulingan rana. Aduh-aduh kasep-kasep teuing. Ye jelema jeung lunguh. Jiga-jiga turunan menak diwastanu nu jadi wadana. Nah maneh meni kitu tukang olo-olo. Ya bener. Raja Penggawa. Iya. Yeah. Sobat-sobat yang nyaho jeung kaula sing hareupan. Ngaranna Abimanyu. Abimanyu. Naonana Si Gatot Kaca? Kaula adina. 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 Kasep euy. Nah, kasep. Kasep bener kasep. Jiga-jiga turunan Tionghoa.
petet. Eh, sok kayang nyaho kurang oko pikelan pati. Bener. Ya. Maju siap. Gado di Tajong. Ah, buat tengah. Hebat, oi. Hicup sebelum sekali, tapi nahat Tajong dan pika perus gini. Aduh, kawas kepret Kang Yadi gini. Oh, gitu, kurang. Woi! Aduh, gelo, oi. Tersangka cing, yuk. Ayo maju sama jari ya. Ayo ya. Lesotkeun buta sok. Dek kumaha maneh manyun? Lesotkeun ai. Hayang nyaho hayang. Lesotkeun. Geus ele. Geus ele. Geus ele. Eta geus ele. Juragan Abi Manyu dialungkeun. Pilarian. Aduh, silang. Lan pikang perang we cenah. Dikersakeun selamat Kang. Nuhun, nuhun. Sakitu ge kulah. Sok. Ditinggal ku akan tidur. Dimas. Abi Wanyu. Kakang anterja. Kumaha? Selamat. Nuhun, nuhun. Ya. Lan, di mana ragrag? Pilarian atuh kayaknya ka Sukabumi. Alah. Munino jos kana pipi. Oh eta. Rada getihan. Ieu pipi abdi ka tojos. Ubaran leu. Ubaran leu. Ubaran geuning. Tiraha maneh make jeung lagam kitu. Saprak gaus sareng Acep Sulaemi. Itu bebarengan wajeng si Surai. Agan, kaula eta salamet. Salamet tawala sumuhun-nuhunna. Muni melang abdi duh. Hariwang. Haling maneh eta buta-buta teh loba geuning urang sabetan ku panah-panah.
lain tu awak insap-insapnya eta Sutijah ah jalan mana dahulu somong kata jalan mak itu teh pada hadulur teh kayaknya teh oh dulur jalan mana dahulu ini rewas menawi teteh ayah agandeh bedai murisada museno hari maneh mawa naon eta atuh da ieu mah senjata serbaguna wah kabula kabale syakabula syakabale bisa diangge pangese terbang bisa sakalieun eta tarompet bisa multifungsi ngacapi nyaron nyaron nah eta teh panah ongko gonewa dipake mentang bisa bener bisa lamun maneh teh mah aya balad tamtama hayang hiburan bisa tiasa ku abdi wah di ku abdi tiasa hiburan ku akang asa nyari ose acara mangga agan acara ngeten agan palai lagu naon cing sok memeh mere lagu teh kesetkeun heula bener teh teh ngesetkeun narba surupkeun surupkeun teu percaya ka abdi henteu tinggalikeun nya. Ya. Burukan teh. Deui. Geuning sadanu ngaragaji. Arepusna teteh Seep. Palai lagu naon agan? Naon? Palai lagu naon? Apan ieu terek perang? Lah, keneh anteu perang mah deung. Urang ngalagu heula we na mah. Munut lagu naon? Sing sok mental lagu genul. Genul. Asa teu aya genul eta teh geuning genuh rekreasi. Genuh kreasi pangitan ta eta. Tah, kitu menak teu apal kana lagu. Menak teu apal kana seni, da moal nya ah kacuna ge. Mata kaya duit keur seni teh dihakane geuning. Teu apalin teh. Lain teu apal teh. Gerak wae gandagukeun. Sok. Tersangka geuning tersangka tumang mire nu satia saya geuning silung pot kawatna ngan hiji aduh sia nyelakakeun bae aing kitu sia tigiri harja dua ka ditengah dong ngahina aing agan abdi tiasa narompet cing sok yor yor cing tarompet surupkeun heula surupkeun Pala lagu daun agan. Cing buah kawung. Geuning ngaleok ieu leho nolong lain ka aing teh nyelakakeun ka kabeh jelema teh rasakeun buta-buta Thank you.
pas nu gelo we ka ing teh ah. Sing dianggap naon aing kitu. Aing jeung leumpang dorna nya. Tiga kan. Adoh, adoh, adoh. Anger. Eleh. Cicing aya Eka dulu. Paman druna paman. Cobik ka di kapayun lingina kulang ngarasa bagja nu sareh babadana paman. Adoh, adoh. Jok si Eka keung. Dawala. Naon? Hiling. Hiling. Montong ngahalangana Kang Saryei. Montong si Julumputan siya goreng pacut. Ora sapira udang denawa ora sapiring. Ayahku hebat teh makanya aing ye. Ah oh, beres kalau bukan Akang. Alah kalau bukan Akang cilaka. Oh betul. Pasti melengke ka manyang. Walah. Mana wit teh aya agan. Hebat jagan teh makan abdi. Kalau bukan teh makan abdi, wah akan meleset kepada yang bukan-bukan. Bener mana hebat sungguh tapi tinggali heula panahna nu saha eh? Tinggali heula panahna itu iya pada aya beda dudunungan jeung nu Akang lucir dudunungan alus segit dudunungan iya nu agan teh mah ari nu maneh mana kasereutkeun ku nu agan ka jero sok bede pilih teu percantan mah ka abdi nah atuh teh ka abdi. Dina kakara datang nu dengkeun ning euy. Hor jadi heula dewe ka dieuna. Pangsimpang beureuh. Agan punten ah. Aduh. Nah atuh geuning kakara datang nu mawi. Rupina mah kana bukan-bukan. Ngerakeun sia goblong. Aduh.
udahlah. Iya. Ayo. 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 Bandring gue yang tinggal ikut. Jika kadu kan? Kenal kita dah. Oh, meletup. Nanaonan Asia. Healing. Healing bisa kena gitu. Aduh, nopi kaki itu eta. Healing bisa kena gitu kan? Healing bilih kena. Nges, ges kena. Nuhun jang. Siawang sore. Bos kawan ya ke kolot ya. Ampun. Pun orang malah yang ke Bandring teh. Kadek. Awas. Siah. Bro, ngebongohan kai. Masih ngampu. Lusi lan paingan. Ili hartina gunung. Lusi. Lusi sasi. Paingan. Paingan nyata tersangka. Datang ke harapan aingan pasang. Daya pulang. Oi. Nepi ka eueuh pisan. Sasa urang. Anu bisa dipercaya. Sararak ti iningan. Bodoh sia. Tanira tangan mah.